Pringgawasi. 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 Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasnadi Channel Dongeng Sunda Kang Gilang. Sejam dari cerita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pringgawasi. Lalampahan budak awewe umur 8 tahun anu diurus ku nagara. Alatan indung nages mawa tur bapana tiwas di pangperangan. Basa pajajaran di rajaan ku Prabu Surawisesa. Sangkan Pringgawasi dilatih ilmu kanuragan. Pringgawasi akhirnya diasramakeun di Pulau Gelis beranang siang. Sina diajar pangabisa khusus ke awewe. Tapi Pringgawasi teu betah. Manehna kabur nyusul-nyusul ke Jayagiri. Tur antukna ngilu dilatih ilmu kanuragan jeung kaum sinatria pajajaran di Leuweung Sancang. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Kangge silaturahmi anu langkung raket diantos silaturahimna di kolom komentar. Kasugri pamiarsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Pringgawasi. Keheula eureun, cep Ki Jayagiri ngarandeg. Ngadadak tepi ka irung Pringgawasi hampir nubruk bujurna. Aya begal deui? Pringgawasi nyarita lalaunan bari culang cileung. Lain. Naon atuh? Cai. Cai? Nya aya sora cai nyuruk. Nya terus kumaha? Jig sia lupat ka ditu ngala cai. Sabab aing hanaan. Cek Ki Jayagiri. Mimitina Pringgawasi rada ngahulang. Ngan saterusna masih gegasik cengkat. Tah mi HP atuh babawaan. Cenah bari ngincid murusi si jalan. Eueuh, geuning susukan teh dihandapeun jungkrang. Pokna. Nya kadenge sora cai nyuruk malah semua guru nyirikeun curugna nutup ti luhur. Pikir ngadeketanana Pringgawasi kudu tuturubun kana dahan anu adek kana taneuh rumpil. Kudu nece kana batu sareukeut anu naronjol. Da eueuh sasaha ieu basa anjog ka sisi cai teh baragadal manehna muka pakean gejebur mandi. Kirana dipake nadah cai anu nyurug ti luhur. Sanggeus seubeung mandi seubeung nginum rap make pakean geus kitu nyokot dang-daunan anu rubak. Ngala cai kana daun anu ditengkeurkeun. Mani lila siah naon heula? Cek Ki Jayagiri basa mireungeuh. Sirah Pringgawasi nolol dina sela-sela tonjolan batu. Mandi heula Ki. Rekel Pringgawasi nerekel ka luhur. Ka sisi jalan leumpang gancang bari nanggeui tengkoran cai. Hah? Mani saeutik ieu geuning? Tadina mah loba ngan basa nerekel cai na keplok. Cek Pringgawasi. Aing teh seubeuh. Ayo ngaladeui sia. Pringgawasi tuturubun deui. Meunang tilu rintakan kituna teh. Ayo leumpang deui. Cek Ki Jayagiri. Teu nyesakeun tanaga budak nu ngaran Pringgawasi teh. Hayu. Tembal Pringgawasi bari nusut kesang anu murubut maseuhan tarangna.
Kasugri pamiarsa mitra kaum danggoanu mulia, mitra setia dongeng Sunda Kang Gilang di channel Gilang Kasna di channel. Lalempangna geus liwat welasan poe, tapi ku sabab Kijaya Giri ngajak lempang gancang jeung arang reureu. Atuh lalampahan teh geus lumayan jauh. Tanjung Pura geus kaliwat, Sagara Herang geus kaliwat, pon kitu deui wilayah Tanjung Siang. Sumedang Larang jeung wewengkon Galuh Pakuan Wetan geus kaliwat. Ayeuna keur mubrut ngidul muru ka wilayah urut Karajaan Kandang Wesi. Di sapanjang jalan sabenerna mah lain eueuh marabahaya. Sabab lamun sakumna marabahaya kudu ditang-tang di sanghareupan. Kijaya Giri sabenerna kudu haben ngayonan gelut jeung nu megat-megat di sapanjang jalan. Sakali mangsa di wewengkon antara Tanjung Pura jeung Sagara Herang, Kijaya Giri dipegat ku sabubuhan jalma purangas saperti biasa nu megat-megat teh eudeuh ngajabel gembolan. Tapi batan dibikeun, batan dilawan, Kijaya Giri milih bingbrit lumpat. Kabur! Cek Kijaya Giri ngabertek lumpat ti heula ninggalkeun Pringgawasi nu rebo ku babawaan. Sabab manehna mah angger kaserenan ngekelek gembolan 2. Pringgawasi pungak-pinguk mireunguh Kijaya Giri kalah kabur atuh sanggeus nonjok hulu angan salah saurang begal peretak Pringgawasi oge kabur. Kaburna gunakeun ilmu jurus kidang mesat warisan ti jenatna bapana. Sabab Kijaya Giri ge lumpatna gunakeun ilmu sakocepat geus jauh ninggalkeun komplotan begal. Anu ayeuna ripuh ngudag mah malah Pringgawasi jaba gundal gendol ngagagandong gembolan. Jaba kudu beuki ningkatkeun kamampuhna dina gunakeun ilmu kidang mesat sangkan bisa nyusul gancangna Kijaya Giri dina lumpat. Kabireungeut ti tukang, Kijaya Giri ngagunakeun ilmu napak sancang ku gancang-gancangna gerakan suku ngalengkah. Tapi keun kasiga teu napak dina taneuh, malah sawaktu ngaliwat kasih jalan anu jembet ku saliara jeung jujukutan jangku. Suku Kijaya Giri jiga lumpat dina luhureun pucuk jujukutan. Pringgawasi ngangluh, sabab manehna mah acan bisa kitu. Lumpatna manehna mah nya ukur lumpat biasa. Napak kana titincakeun ngan lamun mah dina lumpat gancang nurutan lumpatna kijang atawa kidang. Sabab bareto ku bapana dilatih kumaha carana sangkan suku jadi hampang mun dipake ngalengkah atawa lumpat. Carana memang basaja. Sapasang bitis Pringgawasi dibeungkeutan, dibeungbeuratan ku batu. Batu ditalian dina bitisna mimitina Pringgawasi dititah leumpang biasa. Saban iinditan tetep bitisna kudu digagandulan ku batu. Geus kitu Pringgawasi kudu lumpat, saban iinditan kudu lumpat bari bitisna angger digagandulan ku batu. 3 bulan camplang kikituan. Sawaktu batu di udar manehna bisa lempang gancang, bisa lumpat gancangnya teu bina ti sato kidang. Tapi kumaha carana ngagunakeun ilmu napak sancang kalawan sampurna. Pringgawasi can kaburu kawaris da bapana kaburu paeh. Mun mah kungsi apal kakara bisa mecakan ilmu napak sancang teh nyaeta lumpat di tengah beungeut cai teu ngagunakeun popongkol. Nya maksud teh lumpat di beungeut cai tapi ngagunakeun popongkol kai jeung tincakeun. Padahal ceuk bapana bareto nu sampurna mah nincak beungeut cai tapi teu dikelep. Kijaya Giri anu geus bisa lumpat dina pupucukan tangtu geus sampurna ilmu napak sancangna. Lumpat di luhureun cai tangtu geus dikawasa. Pringgawasi tinggalin jauh samba basa manehna geus bisa nyusul. Kijaya Giri mah kasampak keur ngaguhar karek handapun kai. Barak Pringgawasi mebetkeun awakna milu ngagoler sisieun Kijaya Giri. Angin ngahiliwir mungguh mawa seger kana awakna, malah henteu kungsi lilakar deui manehna oge kerek. Teuing sare geus sabaraha leulana da waktu hurang teh kasampak Kijaya Giri geus eueuh. Malah gembolan bogan oge geus eueuh basa awakna cengkat jiga geus ladang mindahkeun da ayeuna mah aya dina sedong kai badag siga dihaja disumputkeun. Be, gua mah ninggalkeun aing, cek pikirna culang cileung. Geus kitu ngorosak kaluar tina sedong kai.
Nah make kudu mikir kitu da puguhna eces Ki Jayagiri mah ninggalkeun manehna. Eta buktina pan geus areuweuh bari mekal gembolan bogana. Ngan anu jadi pikiran teh nah sawaktu pringgawasi kasarean. Awakna make kudu dipindahkeun kana sedong jika ngahaja disumputkeun. Ieu teh kajadian di wewengkon kandang besi di tengah leuweung luang liwung. Nah disumputkeun di jero sedong kait teh. Sangkan bisa ninggalkeun aing kalawan salamet teh dihakan meong. Kurang ajar aki-aki teh ngahianat ka aing, ceuk pikirna deui. Jiga-jiga Ki Jayagiri mumul ditutur-tutur ku manehna, jiga-jiga Ki Jayagiri mumul dihesekeun ku manehna. Tapi ku aing tetep eudek disusul. Pokna ngagerendang. Turaligus kitu mah gembolan diselendangkeun baretak lumpat nyusul-nyusul. Geus ngaliwatan waktu nu lumayan lila ka kara kasusul kitu oge pringgawasi teu waka nyampeurkeun, malah milih nyumput tukangan kai gede. Kabireung Ki Jayagiri keur nyang hareupan belasan jalma anu jiga-jiga ka karangudag. Lamun mireungeuh posisi nu ngudag nu kangan tempat di mana pringgawasi nyusul tangtu nu keur nyang hareupan Ki Jayagiri teh nyusul-nyusul di tempat pringgawasi nyusul. Ki Jayagiri keur ngayonan sabubuhan jalma nu jarang kung badag. Tapi kabireungeuhna ari adu hareupan mah jeung lalaki saurang. Sawa geus kolot kana 70 tahunan tapi sembada. Pakaianna sing sarua hideung diiket hideung janggotna bodas panjang, ngagapuy sarat hariguna. Sapasang halisna oge bodas kuhuis. Kadiekeun eta waruka, ceuk si janggot bodas. Nu dimaksud waruka teh sabangsa kitab, biasana ditulis dina daun lontar atawa kulit kayu. Teu bisa, tembal Ki Jayagiri nyumputkeun gembolan anak tukang. Pringgawasi kakareungeuh gembolan bogana Ki Jayagiri teh sakadar waruka atawa kitab, lain kahakanan lain emas inten. Eta bandana nagara, lain dikawasa ku sia, ceuk jalma janggotan teh. Kumayua masih keneh nyarita soal nagara. Pan sia mah geus lain abdi nagara. Sia muria sangar, tembal Ki Jayagiri. Tapi dina eta waruka loba pielmueun anu direka ku aing katu 3 perwira pajajaran sejena. Sia teu boga hak ngekeuweuk, ceuk aki-aki sembada anu bieu disebut ngaranna Muria Sangar. Kaula mah abdi nagara Nusa. Ieu waruka kudu diabdikeun jeung bumela ka nagara. Ari sedengkeun ku sia mah bakal dipake ngalawan nagara sia, ceuk Ki Jayagiri. Meuceuna we dipake ngahancurkeun nagara. Sabab pajajaran anu ku aing bareto dibela. Tapi teu apal kumaha carana mulang tarima ka senapati anu gede jasana keur nagara. Nu mata ku aing kudu dihancurkeun ieu nagara, ceuk Ki Muria Sangar sorana ngaguntur tanda amarah. Balukar sia mah boga jiwa tukang buburuh. Sagala ketak jang bumela ka nagara teh diitung keur buburuh. Keur ngudag upah, keur ngudag kauntungan pribadi. Nu matak teu aneh, sia anu tukang buburuh neangan upah keur sosoro hirup teh bubujangna ka mana wae. Siapan ayeuna keur buburuh ka Banten pikeun milu ngancurkeun pajajaran teh lain, ceuk Ki Jayagiri. Di omongan nu sakitu peureusna Ki Muria Sangar teh bisa nahan amarah. Sakedet netra awakna ngablesat ka hareup, pringgawasi teh bisa nuturkeun kolebatna anu ngablesat ka jaba kabireungeunna ukur ngolebat jiga cahaya.
aya kembang sinunu timbul ricak, malah angin delimbungan tepikeun kadahan kaiting arojak tur daunna marugulan. Teu kanyahoan kumaha mimitina tapi dua anana geus pindah tempat. Tadina Ki Jayagiri ngajega ti tebah ditu ayeuna ngajega ti tebeh dieu kitu deui sabalikna. Dua anana ting jarega lila teu oyag-oyag malah teu nyarita sakemek-kemek acan. Lila kitu nate. Balad-balad Ki Muria Sangar nu welasan jumlahna teu hayang ulah ilu maranehna get ting jarang jen cicing. Aing tetap bakal ngarabut eta waruka. Teu isuk sugan jaga aing pasti nangan sia. Kadenge sora Ki Muria Sangar bangun eungap nahan ka nyeri. Malah ari nyarita kitu mah manehna ngajakan baladna sangkan ninggalkeun eta tempat. Tapi kanyahoan sabenerna Ki Muria Sangar teu sanggup ngalengkah atuh kapaksa diparayang ku balad-baladna. Dibawa ngajauhan tempat di mana Ki Jayagiri masih keneh ajeg teu obah-obah. Balad Ki Muria Sangar anu welasan teu ludeungeun ganggu ka Ki Jayagiri. Kabeh samiuk ninggalkeun eta tempat. Geus rada lila pringgawasi ka karabijil ti panyumputan. Cikeneh aya ilmu tingkat luhur anu dipamerkeun ku eta dua lalaki, pringgawasi sadar moal bisa ilu biung mantuan jia kamari ieu. Mata leuwih hade nyumput. Kakarawani kaluar sote sanggeus yakin nu jadi lawanna Ki Jayagiri jauh luntana. Tah kabeneran sia nyusul. Diuk tukang aing. Ceuk Ki Jayagiri tapi ngapanana sigan eungap. Gek pringgawasi diuk sila Ki Jayagiri oge sarua diuk sila mulangkeun enukangan pringgawasi. Pringgawasi geus apal kudu kumaha manehna pepeta. Sapasang dampaleungna ditapelkeun kana tonggong Ki Jayagiri geus kitu ngukumpul tanaga jero. Dikamalirkeun ngaliwatan kadua dampaleungeunna sangkan aliran tanaga jero ngamalirkan urat-uratna di Ki Jayagiri. Geus teu karasa. Bodoh maneh mah. Ceuk Ki Jayagiri cengkat. Nyamanna nyusul-nyusul ke ku hayang diwarah. Tapi naha aki jiga anu daek henteu-henteu malah kolu ninggalkeun. Ceuk pringgawasi. Lamun sia tadi teu disumputkeun dina sedongkai, sia geus nyawaan dihampol ku baladna si Muria Sangar. Tembal Ki Jayagiri. Pringgawasi sadar Ki Jayagiri keur nyang hareupan lawan kuat embung kaganggu ku ayana manehna. Da meureun sahanteuna dina adu hareupan jeung lawan anu kuat bakal ripuh mun kudu nang tayungan kasalametan pringgawasi mah. Jadi saha atuh manehna teh? Eta aki meuni siga anu sieun kitu? Ceuk pringgawasi. Sieun mah henteu ngan manehna teh kamampuhna saeutik sahandapeun aing. Jalma biyuni jia kitu. Jiga kitu teh kabehna aya opatan. Mun sadarea kumpul ngahurup aing moal kuat. Ceuk Ki Jayagiri. Malah saterusna Ki Jayagiri dodongeng yen bareto zaman nu ngarajaan Pajajaran teh Sri Baduga Maharaja. Aya opat senapati Digjaya anu tadina satia tapi kalah kabaruntak ku pedah ngarasa jasana teu dipulang ku pangkat anu dipikahayang ku maranehna. Nu opatan ieu katelahna harita teh Ki Muria Sangar, Ki Sanggara Palak, Pramudista Jaya Menjang jeung Baliang Ulung. Para papatih atawa senopati Pajajaran teh satya satu babakti ka Sri Baduga Maharaja. Tapi keun kadina hiji waktu aya dua papatih anu beungeut nyang hareup ati mungkir. Nyaeta Patih Pramudista Jaya Menjang jeung Muria Sangar. Manehna mah ngeureunkeun kasatiaan ka raja kusabab loba usulan-usulan patih anu dua teu ditarima. Kanjeng Prabu mah sok ngambang panyesa, ceuk Patih Pramudista. Kusabab ngarasa teh diajenan pamanggih-pamanggihna, patih anu duaan teh ngajauhan dayeuh pakuan indit kalunta-lunta. Ngan bae maranehna henteu ngahiji ari geus kaluar ti pakuan mah milih hirup masing-masing bae. Pramudista ngadegkeun karajaan Distaka hartina ngadeg gagah nyorangan di mumunggang Gunung Halimun Leuwi atawa mun ayeuna mah disebut Gunung Papandayan Garut.
Ari Patih Muria Sangar abur-aburan jadi ulon-ulon kajahatan tur gawena teh ngeganggu katentreman negara. Manehna nyeun kelompok ulon-ulon katelahna Barik Musti atawa kelompok tukang ngajajal lamun mah di pakuan pajajaran aya nu baruntak nya kelompok nu dua ieu anu munggaran baruntak teh. Kusabab jadi ulon-ulon kekacauan negara puguh bae nu dua kelompok ieu teh teu oleh dibeberi ku pasukan pajajaran. Prabu Pramudista Jaya dijajar diobrot ku pasukan pajajaran anu dipimpin ku perwira Giring Merta Panangkaran anu sasat sobat medokna Patih Pramudista. Ngarasa era digelendang ku sobatna waktu diontrog Patih Pramu teu kuat nadah wiwirang balukarna tiwas nelasan maneh ngagunakeun keris. Saterusna pasukan pajajaran anu dipimpin ku perwira Giring Merta Panangkaran jeung Prasenja Panangkaran meruhkeun kerajaan Distaka. Ngan waktu eta dua perwira ngagempur kelompok Barik Musti, eta dua perwira eleh di pangperangan malah tepikeun katiwasna pisan. Saterusna Muria Sangar abur-aburan jeung gawena teh ganggu kana katentreman urang pajajaran. Kelompok Barik Musti nu diluluguan ku Ki Muria Sangar babakti ka Banten. Jadi juru telik neangan bongohna urang pajajaran sangkan babare diobrot ku Banten, ceuk Ki Jayagiri. Ki Muria Sangar teh sakti pisannya, mana sanggup nyieun jurus-jurus gelut anu dicaritakeun dina waruka anu ayeuna dibawa ku Aki ge? Cek Pringgawasi. Ki Jayagiri mureleng. Meureun sia geus ngintip-ngintip ti awal nanya, mananya hoge. Pringgawasi unggul. Atuh ari geus kitu mah darada we Ki Jayagiri teh nerangkeun yen anu aya dina gembolan manehna teh banda kacida pentingna. Ieu teh catatan ilmu kanuragan para perwira Sunda ti zaman ka zaman. Ti zamana kerajaan Sunda tepikeun ka zamana Sri Baduga Maharaja. Puluh-puluh senapati tangguh pada nyiptakeun taktik tempur. Nya dicatetkeun dina waruka nu katalahna Kitab Ratuning Balasariwu. Eta kabeh dicekel ku Aki ayeuna, cek Pringgawasi. Bisanya bisa lain. Har, aing teh nyaho nah ieu waruka nu asli atawa ukur salinan. Sabab lamun disebutkeun nu asli, pan baheula karuhun tarus bawa ngawaris taktik tempur nu aya dina Kitab Ratuning Balasariwu ka Buyut Sanjaya anu lunta ka Kalingga. Tapi lamun Buyut Sanjaya kawaris jeung kitab-kitabna, nah ayeuna ieu waruka aya di aing, ceuk Ki Jayagiri. Eta Aki ladang babadog ti mana? Gagabah sia, kunyuk pikang. Ki Jayagiri nenghor. Nya ti mana atuh melangna? Ki Jayagiri ngahulang bangun bingung ngan geus kitu mah manehna eubu ka Rusia. Heueuh deuleu meunang nyokot ti kabuyutan di leuweung Samida, ceuk Ki Jayagiri. Eta rarampit ngaranna maling atawa babadog Aki? Ngomong Pringgawasi. Tapi aing mah babadog ge jang kasalamatan nagara sia kunyuk. Cing terangkeun kasalamatan naon? Dasar budak bawel, omong Ki Jayagiri. Tapi sorana ayeuna teu nembongkeun ka ambak. Malah sabalikna bangun reueus budak awewe umur 10 tahunan tapi celembeng tetelepek pasualan jalma dewasa malah pasualan kanegaraan. Ki Jayagiri sabenerna ayeuna kaasup perwira militer pajajaran anu keur ngingu rasa kuciwa ka nagara. Ngan cenah manehna mah lain hayang baruntak jiga batur. Raja nu ayeuna mah deuleu teresep ilmu kanuragan sabab dianggapna nya ilmu sarupa gitu anu bakal nempatkeun jalma jadi sombong asa aing pinter. Tapi kan ke akhirna loba musuh, raja anu ayeuna leuwih loba ngurus agama batan pasukan militer. Teu soson-soson nguatan negara ku pasukan keamanan sabab cek raja anu ayeuna lamun urang teu nyibit batur moal nyibit urang. Nya kitu. Bisanya bisa salah. Tapi ari tir pajajaran mah numbuk di salah.
Buktina ayeuna boh Cirebon boh Banten tetep we ngarobeda jeung ngintip-ngintip pikeun ngancurkeun Pajajaran. Padahal Pajajaran geus ditangking ku raja anu sabar, raja anu leuwih merhatikeun agama batan polah-polah heuras. Malah kumireungeuh raja ngajauhan kahirupan militer teh, ngakibatkeun musuh beuki wani beuki sumanget hayang ngancurkeun Pajajaran. Ceuk Ki Jayagiri. Balukar Raja Pajajaran anu ayeuna terasa peperangan, sarupaning kitab ceretan ilmu perang mah teu dirumat, diteundeun di kabuyutan dianggap barang karamat anu teu meunang dibuka. Nyabatan teh diurus, akhirna ku Hakim mah dibadog we nya. Ceuk Pringgawasi. Itu ongko, tapi aya nu leuwih bahaya ti sakadar diteundeun dipopohokeun. Naon eta? Dibadog deungeun. Maknya Ari sia bodoh teh nyesakeun batur. Tadi aing eudeup tandon nyawa ngalawan si Muria Sangar. Eces, maksudna teh deuk ngarebut ieu barang. Ceuk Ki Jayagiri. Ceuk manehna bisa jadi musuh mah geus ngintip-ngintip teu tebeh ditu keneh ngan dina waktuna kapiheulaan ku Ki Jayagiri. Aing curiga di dayeuh Pakuan aya juru telik anu nalingakeun. Buktina sanggeus kitab Ratuning Balasari buku aing digugunyut, aing disusul-susul ku si Muria Sangar. Ceuk Ki Jayagiri keheul. Untung atuh kapiheulaan Aki. Ayeuna mah sia make nyebut untung. Ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi ngabelehem sababan tadi nyebutna Ki Jayagiri teh geus babadog banda nagara. Cing atuh Ki, kula milu maca eusina. Ceuk Pringgawasi panon nalung-ngalengok nitenan gembolan. Nyao montong sia, can waktuna. Lamun ke Aki paeh, ieu waruka teh bakal kalantar. Mun kapanggih ku jalma jahat lapur, kula moal bisa bumelakan negara. Ceuk Pringgawasi ngangluh. Jika nu heueuh sia bisa maca waruka. Ku bapa kula lila diwarah bucu baca. Di Pulau Gelis parakan baranang siang ge diwarah maca. Kan heueuh, kalau diwarah maca waruka soal kagelisan awak. Kitab Mustikaning Ayu Ningrat mun teu salah. Ceuk Pringgawasi kituna teh bari maca jang jawokan kagelisan nu aya dina eta waruka atawa kitab dihaleuangkeun meni genah kadengena. Ling-ling jatining ati waruga sukmatan pakarana laplek jagat restu yang widi. Geuning sia bisa ngawi. Ki Jayagiri seserian. Pan ladang diwarah ku Ambu Sriwendari. Ceuk Pringgawasi. Tapi sia malah kabur ha. Da kula mah yang gelut jeung musuh-musuh Pajajaran. Tembal Pringgawasi. Tah baca sabare. Ceuk Ki Jayagiri ngasongkeun sababaraha lambar susunan daun lontar. Pringgawasi nelek-nelek eusina tapi nu kabaca mah kalah ngaran-ngaran jalma dijajarkeun hiji-hiji. Kasugri pamiarsa, mitra kaum dangu anu mulia. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula pedaran acara dongeng carita Sunda Pringgawasi karya Aan Merdeka Permana. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun carios salajengna. Wilujeng kantun permios waluya dongeng Sunda.